wengi ieu bade ngaos sasarengan insyaallah mudah-mudahan tur aya barokah sareng inayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing kararobul hajatna dihampura dosa-dosana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratil mukarramin al-mukarramat al-mustami'in al-mustami'at al-hadirin al-hadirat akramakumullah. Ngadeg bae margi supaya kadeulean kasetna. Abdi kaset tageulis. Kaset lalaki ieu. Alhamdulillah. Hadratil mukarramin, para kiai, para hujjaj, para masyayikh, para kasepuhan, tokoh masyarakat, wabil khususil eta guru urang sadayana anu hadir di tempat ieu pangarsa Abah Kiai Juhro. Urang doakeun mudah-mudahan sehat wal afiat, panjang umur, jauh tina samudaya fitnah dunya barzah wa akhiratna. Amin ya rabbal. Teu khilaf kana sadaya dulur-dulur kula anu aya di ieu tempat, wabil khusus perwakilan camat Warung Gunung, kepala desa Bapak Diding Jumroni, tokoh masyarakat Kampung Kanaga Masjid Kiai Haji Pendi. Kurang doakeun sadayana anu hadir, anu ngadukung, anu nyumbang tendana, anu nyumbang sound systemna, anu iuran ti imah per imahna. Mudah-mudahan hajat-hajatna dikabulkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijantenkeun urang sadayana jalmi-jalmi anu salehatur saleh, dijantenkeun hajat-hajat urang sadayana tidak dipersulit ku Gusti Allah. Hutang-hutang anu dibayaran ke Allah mudah-mudahan dilunasi segala hutang-hutang urang sadaya. Amin amin ya rabbal. Allahumma salli ala Muhammadin tibil qulubi wa afi il abadan wa nuril absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad dini wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa imamina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini Allah Subhanahu wa taala masihkeun ka urang sadayana kesempatan untuk senantiasa bisa berkumpul di tempat anu mulia. Paamprok jongkok patimu antara muslimin dengan muslimin lainna, papendak antara muslimat dengan muslimat lainna, supaya urang sadayana diregepkeun hatena, dijauhkeun tina perbuatan kemaksiatan urang ke Allah. Maka urang sadayana ngayakeun kegiatan anu sangat mulia, anu di jerona disebutkeun zikir ka Gusti Allah, anu dilebetna dibacakeun salawat kana baginda Nabi, anu dilebetna dibacakeun bacaan tasbih. Eta adalah sesuatu hal anu sangat luar biasa. Tidak semua orang Allah berikan kesempatan untuk menyebut kalimat la ilaha. Henteu sadayana jalmi Pak, henteu sadayana jalmi Bu, urang dikumpulkan di tempat doang ieu, melainkan jalmi-jalmi anu datang ka Gusti Allah dalam keadaan hati anu salamet, jiwa anu salamet. Maka dalam satu kisah dikatakan, yauma la yanfa'u malun wala banunun illa man atallaha biqalbin salim. Moal aya manfaatna urang boga anak loba, ari anak terdidik ku urang kana ibadah, anak terdidik ku urang kana salat, anak terdidik ku urang kana ngaji, anak terdidik cinta kana para kiai.
wala malun dan harta mual bisa manfaat lamun teu dipake ibadah illa man atallaha biqalbin salim nisbah terkecuali kana jelma anu ngagaduhan hate anu salamet. Salamet tina naon? Salamet tina riya, salamet tina naon? Salamet tina hasud, salamet tina naon? Salamet tina penyakit ujub, salamet tina naon? Salamet tina penyakit takabur. Maka orang dikumpulkan di tempat ieu sadayana, anak orang dihadirkan, incu orang dihadirkan, keluarga orang dihadirkan, harta orang dikorbankan demi Allah. Mantak ia anu bakal jadi saksi kinjaga di akhirat kelak, di mana orang sadayana bakal dikumpulkan di alamul barzah bahwa orang pernah hadir dan pernah ngabantuan acara maulid baginda Nabi besar Muhammad. Maka berit nanya karena ibu orang hadir tempat ia beruntung tidak? Beruntung tidak? Ibu kita hadir tempat ini beruntung tidak? Keberuntungan seorang muslim adalah ketika lisannya bisa digerakkan untuk dzikir ka Gusti Allah. Keberuntungan seorang muslim adalah saat dia bisa menjaga lisannya untuk tidak menyakiti daripada saudara-saudari muslimnya. Keberuntungan seorang muslim, ketahuilah, bukan dia yang banyak hartanya, bukan dia yang banyak ilmunya, bukan dia yang gede pangkatnya, akan tetapi keberuntungan seorang muslim adalah dia bisa menjaga lisannya untuk senantiasa berzikir ka Gusti Allah Subhanahu. Maka mudah-mudahan ngadoa ka Allah urang sadayana di tempat ya Allah kabulkeun hajat-hajat urang. Lisan orang mudah-mudahan bisa selalu eling ka Gusti Allah, nyebutkan kalimat la ilaha. Maka tina keberuntungan anu sangat luar biasa. Tina kalimat anu sok ditarik ku urang, bahkan diajarkan ku para mursidin, ku para guru-guru urang tentang abimbingna urang supaya bisa nikmat talantun nalika zikir ka Gusti Allah. Nikmatnya sangat luar biasa. Pak, Bu, ketika dimana orang berzikir ke Allah, saat dimana lisan orang digunakan nyebut kalimat la ilaha illallah, maka saat eta sabaraha juta bahkan sabaraha miliar Allah bakal nurunkeun nyaeta setiap rahmat jeung bakal muka pangampunan pikeun urang sadayana insya hayang jadi jelema beruntung hayang jadi jelema beruntung hayang. Maka orang kudu ngalobakeun puji ka Allah la ilaha. Konteks di tempat ieu santos maca la ilaha illallah, maka kemudian orang sok eta diajarkan ku guru-guru orang maca tasbih dengan beberapa macam bacaan tasbih. Aya bacaan tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah hamdulillah wala illallah subhanallah wala ilaha ill. Bacaan tasbih anu mimpin ka urang, bacaan tasbih anu sok digemuruhkeun di kampung Kanaga, bacaan tasbih anu sok diramekeun ku urang sadayana. Ketahuilah eta bacaan anu sangat mulia, bacaan anu sangat agung, ulah dileutik ku tangkorak urang sadayana. Ketika ngaleutik kana bacaan tasbih, dileutik bacaan Fatihah, ngaleutik bacaan la ilaha illallah, mantap ketika eta pula urang kadang-kadang sok nyieun hatem semakin menjadi teas lain semakin alus ingat ka Gusti Allah Subhanahu. Hayang jadi jelema eling tah hayang jadi jelema edan. Hayang jadi jelema eling tah hayang jadi jelema edan. Mantak urang elingkeun diri urang ka Gusti Allah di tempat ieu urang sadayana ku kumpulan insyaallah. Allah madzakirna mimma nasina amin. Allah madzakirna mimma nasina amin. Wa dzakirna mimma nasina amin ya rabbal hadirin hadirat dimuliakeun ku Gusti Allah. Saat di mana urang sadayana ketika menyebutkan ngaran-ngaran Gusti Allah, Allah memiliki 99 nama anu mulia. Nyaeta bacaan Asmaul Husna. Man hafidhaha dakhalal jannah. Saha jelema anu katal Asmaul Husna, maka eta jelema bakal asup ke surga Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa merasakan hisab. Maka di tempat ieu urang maca Asmaul Husna babarengan
ketika di mana orang sok maca Al-Qur'an, dina Al-Qur'an pasti aya baca Asmaul Husna, komo sampai kata larma, komo isok dawam mah, maka eta jelema anu dawam Asmaul Husna, jangankan dia belatung anu bakal nyentuhkan awakna, tanah saja tidak mau menyentuh kepada orang yang suka ngadawamkeun maca Asmaul. Isok maca Asmaul Husna isok. Ibu isok tilok, Bu isok tara, Pak anu buri Pak isok maca Asmaul Husna. Alhamdulillah orang kanaga baraya kula sadayana salolehah sadayana, amin ya Rabbal. Maka ia adalah bacaan sangat luar biasa ketika di mana para pemuda, para pemudi sadayana nu hadir di tempat ieu untuk digieungkeun dimirengkeun ku guru urang eling ka Gusti Allah, maca Asmaul Husna, maca tasbih. Tujuan apa? Tujuan adalah di mana di akhir hayat, the final of official, ketika di mana orang sudah saatnya akhir, the best of in my heart, ketika orang akan masuk ke dalam kuburan saat eta, maka pemikiran orang lain hanya kepikiran anak doang, lain hanya kepikiran harta doang. Komo ketika malaikat Israel datang ke orang, ketika malaikat Israel akan menjemput nyawa kita, maka saat itu daya nu kurang diingat angin penyesalan yang sangat luar biasa. Di tempat ieu Pak, di tempat ieu Bu, urang masih aya aruh-uruh keneh dinempelin awak urang. Di tempat ieu urang masih aya jiwa anu bisa ngalayang. Di tempat ieu aya jiwa anu bisa napakeun jasad urang. Akan tetapi ketika di mana kita semua yang kumpul di tempat ini, aya di antara urang anu bare kolosod maut ninggalkeun urang, sebab di dalam kitab Al-Qur'an menyatakan kullu nafsin dha'iqatul, setiap anu bernapas, setiap yang berjiwa pasti akan merasakan yang namanya kematian, pasti tidak bisa ditolak. Abdi rek nanya kana ibu-ibu, Bu, ibu pernah dengar cerita Fir'aun? Pernah ngoping cerita Nabi Musa? Pernah ngoping cerita Nabi Isa? Setiap nabi ngagaduhan Fir'aun. Fir'aun eta ujian pikeun para nabi-nabi yang sebelumnya, termasuk ujian untuk baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Abdi rek nanya, Fir'aun umurna panjang teu? Fir'aun umurna panjang teu? Panjang, 100 tahun bahkan bisa 1000 tahun. Fir'aun umurna panjang, akan tetapi ujung pangkalnya dia adalah the final destination, artinya akhir daripada perjalanan hidup adalah kematian. Maka saya tanya, Bu, Fir'aun akhirna modar teu? Fir'aun akhirna paeh teu? Fir'aun akhirna paeh teu? Paeh. Maka ulah tinggalkan eta, ingat kana nu ngaranna mati, ulah ditinggalkan ke urang sadayana di perayaan Maulid Nabi. Bahkan mungkin sekarang kita masih hidup, sejam kemudian ada yang bisa jamin kita masih hidup. Dalam satu filosofi mengatakan kepada kita bahwasannya hari kemarin milik masa lalu, hari ini milik kita, Bu. Hari ini kita bersama-sama, Pak. Hari ini kita berkumpul, Pak. Tapi besok di yang akan datang, sejam yang akan datang adalah milik Gusti Allah Subhanahu wa taala. La ya'riful mustaqbal illallah. Teu aya anu nyaho urang diharapna doang kumaha terkecuali Allah Subhanahu. Maka orang beruntung, orang adu ka Allah, mudah-mudahan orang dipanjangkeun umurna ku Gusti Allah, amin. Mudah-mudahan umur orang dipanjangkeun dalam taat, dalam ibadah ka Allah, amin ya Rabbal. Saat dimana orang sadayana ketika santos orang maca tasbih, santosna eta orang merenungkan dari setiap naon nu dialami ku urang per setiap saat. Kita ini bukan manusia suci, kita ini manusia yang banyak kekurangannya. Ketika berbicara kelebihan ayah, tapi kebanyakan diantara kita kekurangannya. Sok ibu ngarenung, Bu, dimulai ku hari ibu berpikir naonkah haji kekurangan kami? Loba. Coba gerak. Abdi rek nanya kana ibu, jawab jujur. Siap jawab jujur? Siap jawab jujur? Bu, halo ibu, ibu-ibu yang depan saya, alhamdulillah, mudah-mudahan sarehat sadayana, sehat damang. Ibu lamun eta ibu diajak ku salaki langsung taatah loba nolak. Jawab, siap jawab.
ibu lamun diajak ku salaki eta langsung taat langsung nolak, langsung taat langsung nolak. Inna lillahi wa inna ilaihi. Neku mahadia rodiah menang ridho ti Gusti Allah. Ari loba tolak ka salaki bae, ari loba memusuh anjeun salaki. Per setiap saat permasalahan kita adalah di atas ranjang. Betul tidak? Betul tidak? Sok geura Bu nya ya urang ngajak ngerenung ka sadayana ibu-ibu. Ibu begitu di mana diajak ku salaki, kadang-kadang ibu sok salah kaprah abdi rek nanya kana ibu-ibu, Bu, upami ibu arek kondangan sok dandan. Isok dandan. Bu, upami arek arisan isok dandan tara. Upami arek reunian sok dandan tara. Upami penting di hadapan salaki sok dandan tilok dararia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ini musibah, musibah anu teu karasa. Ari ketika arek kondangan, ketika arek arisan, ketika arek reunian, masya Allah. Bu, kula boga pengajian ibu-ibu. Setiap poe Sabtu kula sok pengajian. Eta subhanallah, gelisna bukan main. Geus bedak naon bae dipake jigana. Kana gincu aya warna ungu sagala kira-kira eta. Apal kana gincu apal. Lipan sakandal-kandel. Saya tanya ke ibu-ibu, Bu, ibu balik ti dieu sok dandan tilok jeung salaki. Matunjuk naon cenah ka haji salaki di dandanan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Abdi akhirna nanya eta ibu-ibu dandan jeung abdi ta jeung salakina, jeung kiai ta jeung salakina, anu sakuduna mah jeung salaki dia rodiah. Ieu mah dandan jeung batur reunian naon deui arisan ka pasar bae subhanallah. Ulah sok mamohokeun kana kanyataan anu nyata. Ketika eta minyak wangi habek-habek dipake ke urang, kelek bus dipake, kemudian beheung bus dipake, karena momok dia mah dipake minyak wangi. Ari salaki masya Allah, barang penting anak mentak ka pamajikanna subhanallah. Bari jeung kadang-kadang salin gente, kadang-kadang pakaian urut masak di dapur, pakaian urut ngarawatan anak, pakaian urut ngawapan anak, bahkan kadang-kadang saking ku ogahna eta dijajal diajak ku salaki, eta kuat kutang nage ditanceban ku paku payung supaya begitu salakina nangkep wadaw aya nu kitu aya nangis makana tina piap perbuatan dosa urang ngabadeg dosa. Ibu loba dosa kana ngaranna salak. Naon salaki suci tina dosa? Tidak. Salaki ge sarua loba dosa ka pamajikan. Mantak di acara ieu adalah acara sangat mulia. Mantak acara ieu adalah acara sangat agung. Urang dikumpulkeun ku Gusti Allah pikeun mika cinta kana Allah sareng mika cinta kana baginda Nabi besar Muhammad. Maka ialah salah satu metode cinta urang. Ialah salah satu metode penyampaian urang supaya urang bisa dugi ngimpi Kanjeng Nabi, supaya urang bisa dugi ka Mekah, supaya urang bisa dugi ka Madinah. Abdi rek nanya kana sadaya anu aya di dieu, Pak, euy anu buri, katingali teu kula, katingali teu. Alhamdulillah, hayang ka Makkah hayang naik haji, hayang umroh, hayang ka Madinah, boga duitna. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nanggeus mantakna. Ieu metode. Ieu adalah cara supaya orang bisa berangkat ke Mekah, supaya orang bisa berangkat ke Madinah. Mantak dibacakan sok di pengajian babarengan sadayana. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana ma madha. Yang kompak ya Rabbi bil balik maqasidana lana ma madha. Luar biasa dibaca kurang per setiap saat. Ya Rabbi bil Mustafa, ya Allah, dengan keberkahan Nabi Muhammad. Ya mah kadang-kadang pan aya nu anti keneh. Naon cenah eta bil Mustafa, bil Mustafa. Anda yang anti dengan kalimat bil Mustafa,
Anda yang anti dengan bertawasul sama Nabi Muhammad, Anda yang tidak suka dengan namanya acara maulid Nabi, Anda yang tidak suka dengan memuja baginda Nabi, ketahuilah bahwasannya orang anu aya di tempat ieu salaki orang diberi berkah ku Allah, orang hirup diberi berkah ku Allah, kampung ieu diberi berkah ku Allah, mual aya tiba turun keberkahan ti Gusti Allah angin perantaraan wasilah baginda Nabi besar Muhammad. Geus abdi rek nanya kana sadaya para bapak para ibu, siap jawab kompak, siap jawab kompak. Lawan begitu orang sadayana bungah teu jadi umat Nabi, bungah teu jadi umat Nabi, kudu bunga. Mana bukti kebungaan ieu, bukti malam ieu? Berapa ratus ribu yang ibu keluarkan, berapa juta yang mereka keluarkan para donatur, berapa juta yang mereka keluarkan untuk menyumbang tenda, ayo menyumbang aqua, ayo menyumbang beas. Tujuannya apa? Tujuannya hanya menang syafaat baginda Nabi besar Muhammad. Maka kurang doakan mudah-mudahan jalmi-jalmi anu barager di tempat ieu mudah-mudahan diasupkeun ka surga ku Gusti Allah. Amin. Para ibuna anu mantuan mudah-mudahan diasupkeun ka surga ku Gusti Allah. Amin. Ya Rabbal, ini metode Bu. Maka ketika orang baca ya Rabbi bil Mustafa dengan keberkahan Nabi Muhammad, dengan wasilah Nabi Muhammad, dengan keagungan Nabi Muhammad, balik maqasidana, semoga Allah menyampaikan kepada tujuan orang. Tujuan orang di dunia loba, tujuan orang di dunia ngabad deg, betul. Geus hayang anu lunas hutang bae aya, geus hayang dikabul hajat bae aya, geus hayang dihampura dosa bae aya, ngabadeg. Maka balik maqasidana, semoga Allah menyampaikan permaksudan kami. Ia adalah metode, cara para kiai, cara para ulama, cara para ustadz, supaya orang sadayana masyarakat gampang diijabah doana ku Gusti Allah, ku wasilah berkahna baginda Nabi besar Muhammad. Muhammadun sayyidul kaunaini wa taqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami ya Rabbi bil tuh tingali kumaha syairan nu sangat mulia sangat luar biasa. Nabi Muhammad nulungan orang lain keur di barzah wungkul, Nabi Muhammad nulungan orang lain keur di akhirat wungkul, Nabi Muhammad nulungan orang di dunia, merhatikan orang di dunia. Nabi Muhammad ogah orang kanaga hirup susah, orang kanaga hirup miskin. Kahaji aya keneh di kanaga anu susah, kahaji di kanaga aya keneh orang kanaga anu daharna sapoe sabetingan sakali. Kahaji aya di kanaga orang nu paling susah kadang-kadang teu dahar sapoe-poe aja. Tapi kurang perhatikan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum raufur rahim. Bagaimana tidak orang cinta karena Nabi Muhammad, bagaimana tidak orang sayang dengan Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi Muhammad yang selama ini memerhatikan kita, yang selama ini menyayangi kita, yang selama ini mengayomi kita. Bahkan Pak Bu, eta Nabi Muhammad ngajar-ngajarkeun tentang sholat yang dapat mendatangkan rezeki. Di antarana orang sok migawe sholat do, sholat do. Ayah santri di dia, ayah santri ayah, ayah santri ayah. Alhamdulillah. Nah, lamun santri eta lain sholat duha, sholat dukun. Nyaho dukun nyaho. Duha pakai kunut. Horeng sholat subuhna kaberangan. Alhamdulillahirabbil. Tah ieu sok sholat duha urang. Jarang-jarang ge isok sholat do. Sanajan jarang. Kumaha ingetna, kumaha kapeungna, kumaha mutna, kumaha bagusna, kumaha hadena. Urang mah kadang deket jeung Allah kan saukur butuh doang urang ka Allah. Karena menang musibah, karena menang celaka, karena menang ujian, karena menang teguran. Maka saat eta teh saeutik di antara urang ngadeukeut ka Gusti Allah Subhanahu. Eta lamun keur susah,
eta ceurik nage kuat ka dekul-dekul Bu. Eta lamun keur gering ceurik nage ka Allah, ingat ka Allah per setiap saat. Eta lamun keur ditagih hutang, komo boga hutang ka Bang Emok mah. Aya nu boga hutang ka Bang Emok aya. Aya teh. Mana jelemana mana? Mana jelemana? Kadieu dijampe ku kula pangka bayar hutang. Amin. Amin. Ya Rabbal, komo eta lamun geus datangan ku setan Emok hiji tah. Masya Allah. Hati-hati. Maka ketika di mana orang boga hutang, ke di mana orang boga kesusahan, saat eta jelema loba nu ngadeukeut ka Allah, jelema loba nu sujud, jelema loba nu ngadoa, maka dalam satu ayat Al-Qur'an disampaikan bahwasannya wa idza massal insana durru da'ana bi jambihi qa'iman au qa'idan falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim masahu. Jelema eta nalika manehna ditimpakeun hiji kesulitan, hiji kasusahan, hiji kamusibahan, maka saat eta manehna ngadoa ka Gusti Allah dengan sehebat-hebatna sampai ka ceurik sagala ngadoana ge, maca tasbih ceurik, maca zikir, maca sholawat, maca tahlil, maca tahmid, tapi kuaring geus eueuh masalah isok ceurik isok tilo isok ceurik tara, isok ceurik tara, inna lillahi wa inna ilaihi, ceurik ka Allah, loba ngadu ka Gusti Allah tentang nasib urang di dunia, tentang kemafsadatan urang, tentang kesulitan urang. Ieu mah dia mah curhat dan ka Allah malah di status. Kahayang-hayang baso nulis di status. Hayang amatnya diberikan baso ikan, innalillahi wa inna ilaihi. Curhat ka Allah. Bu, biasakan ngeluh ka Allah, biasakan sasadu ka Allah, biasakan sujud ka Allah. Sebab status di dalam WA, status di dalam Facebook, status dalam Instagram tidak dapat mendatangkan yaitu anugerah ti Gusti Allah, tapi mendatangkan fitnah ti para manusia. Ieu mah curhatna urang ka jelema. Urang curhat ka jelema setiap saat. Urang curhat ka makhluk Allah, nyaritakeun tentang kagorengan rumah tangga urang, nyaritakeun tentang kagorengan salaki urang, anu salakina ngagorengkeun pamajikana, barang peutina dilebok-lebok keneh bae ku salaki jeung pamajikana. Alhamdulillah eta ngaranna dipoyok dileb, dipoyok dileb. Geus bae curhat ka Allah. Ka haji kula boga pamajikan teu soleh, kula boga pamajikan teu soleha. Ka haji kula boga pamajikan kurang kesalaki, kurang soleh. Kumaha carana? Datang ke ahli Allah, datang kepada kiai, datang kepada ustaz, minta doa, minta petunjuk, minta isyarat tentang kebaikan rumah tangga orang di masa yang akan datang. Maka insya Allah akan tercipta kalimat sakinah mawaddah warahmah insya. Mantak Nabi Muhammad bungan kau orang sadayana mendapatkan kesulitan. Azizun alaihi ma anittum. Sifat Nabi Muhammad adalah sifat yang sangat mulia, sifat anu lemah lembut. Bagaimana lemah lembutnya Nabi? Nabi diceritakan punya akhlak yang mulia, Nabi diceritakan punya budi pekerti yang luhur. Bagaimana keluhuran akhlak Nabi? Sampai dina hiji kisah Bu. Ibu, halo ibu, halo ibu, halo ibu daramang, ibu daramang. Alhamdulillah itu toreknya, torek itu katong torekan mual. Kula masuk galak wios galak, galak wios galak. Alhamdulillah. Jadi zaman baheula aya jelema anu sangat benci dengan Nabi, saking benci-bencinya ketika itu Nabi melaksanakan sholat di depan Baitullahil Haram. Barangkali Nabi sholat, mungkin pada saat itu melaksanakan sholat sunnah. Ketika Nabi sholat, bangun takbiratul ihram sampai ka ruku, begitu sujud katingari ku hiji jelema anu teresep ka Nabi. Siapa itu orang yang tidak suka dengan Nabi? Kita mengenal siapa Abu Jahal, mengenal siapa Abu Lahab, mengenal siapa Abu Sofyan. Abu Sofyan anu pada akhirnya masuk Islam, akan tetapi si Jahal ia tak pernah resep ka Rasulullah. Maka ketika eta apa yang dilakukan oleh Jahal? Jahal mengambil kotoran unta,
kotoran unta diwadahan karena pengki kumanehna, kemudian entah karena anakna mawakeun pengkina, begitu pengkina dibawa cek anakna, ieu wahai bapak, ieu pengki anu isina kotoran onta dek dipasikeun ka saha, hayu cenah dia anak ilu bae jeung aing tuturkeun bae aing cek jahal. Maka ketika eta apa yang terjadi, ternyata pengki tersebut ditaruh di pinggirna Nabi. Saat eta bu, lamun urang kira-kira orang dia ya orang dia sadayana orang kanaga anu dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, lamun imah urang aya nu nyimpenan pengki, pengkina isina tai, kira-kira marah moal, ngamuk moal, nyabut golok moal, ngajak ribuk moal, pasea moal, pasea. Tapi lihat Nabi, tapi lihat Rasulullah, rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam semesta. Saat dimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dimana mantena dalam keadaan sujud, Abu Jahal nyandak karena tai onta, kemudian tai onta ditaruh di punggungnya Nabi. Ketika itu apa yang terjadi? Datang seorang anaknya Fatimah Zahra. Cek Fatimah Zahra mengatakan, bukan seperti ini wahai tetangga, wahai saudara, memperlakukan bapak saya dengan sehina-hinakna. Tapi nu hebatna Nabi tidak bergeming dari sujudnya, tidak membatalkan sholatnya, tidak marah kepada Abu Jahal. Ketika dimana saat eta Fatimah neteskeun cai matana, pada saat eta Nabi ngusap kana cai mata Fatimah, Nabi mengatakan, alaiki bisabri ya Fatimah binti, dan tetapkan ku anjeun, tetapkan ku anjeun wahai Fatimah, bahwa anjeun harus memiliki kesabaran yang sangat-sangat luar biasa. Maka ialah Nabi Muhammad anu ngagaduhan sabar sangat luar biasa. Ada orang sabarnya luar biasa tak biasa di luar, luar biasa tak biasa di luar, luar biasa tak biasa di luar. Nabi luar biasa bu, Nabi Muhammad luar biasa. Beliau memiliki kesabaran yang tidak ada batasnya. Urang lamun kendalika sekali dua kali dihina ku tetangga masih kene sabar, alhamdulillah. 3 kali 4 kali dihina ku tetangga masih kene sabar, alhamdulillah. 4 kali 5 kali masih kene dihina ku tetangga, alhamdulillah. 3 kali 5 kali kagenep kalina masih kena ngahina kena bae, maka orang pasti bakal ngamuk, bakal marah karena tetangga nusok ngahinakeun urang. Sebab urang mah boga batasan kesabaran. Tapi Nabi tidak dibatasi, Nabi tidak membatasi kesabarannya. Maka ibu kudu sabar nalika boga puasa laki kurang soleh, salaki kudu sabar nalika boga pemajikan kurang soleha. Sebab kenapa? Kesabaran inilah yang menjadi pongkol ujung daripada kemaslahatan, keberkahan di dalam rumah tangga. Maka mudah-mudahan ngadoa ke Allah supaya orang senantiasa dijaga ke Allah, hati orang dijaga ke Gusti Allah, awak orang dijaga ke Gusti Allah. Amin ya rabbal min huddawabu falam tahrabu wa ma waqa'at duba don abadan fijis mihil hasani ya rabbi bil waghfir ya wasi. Tinggal itu baginda Nabi, kumaha kenyataanna, kumaha beliau. Bukan hanya kita muludan pada saat ini balik mawa berkat wungkul, balik mawa amplop wungkul, balik mawa kadaharan wungkul, tapi tinggali bagaimana akhlak Rasulullah, tapi bagaimana sifat zahiran wa batinan. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki kesempurnaan, kesempurnaan zahir, kesempurnaan batin. Bagaimana sempurna zahirnya Rasulullah? Terus banyak diceritakan kepada kiai urang tentang sempurna Rasulullah. Min huddawabu falam tahrab wa ma waqa'at. Dari beliau ad-dawaid naon bae nu lempangna gancang. Ibu apal kana orai kadut bu? Bu nyaho kana orai kadut?
pernah pendak jeung orai bedul apa orang bedul apal apal tante orai tanah apal lasun apal buut apal buut alhamdulillah buut eta naon orai bedul lamun panggil urang lompat tante kadang-kadang orai bedul lompat urang ge ilulum dua-duana lompat orang dua-duana sawan antara orai jeung jelema aya nu kitu aya nu kitu aya orai bedul kadang-kadang orang ogah panggih jeung urang saking kugilana ka urang tapi ketika di mana di Madinah di Mekah kadenge suara terompah Nabi kadenge suara itukna Nabi maka saat eta hewan-hewan anu teu panggih jeung jelema hewan-hewan anu teu panggih jeung urang maka saat kadenge suara terompah Nabi suara itukna Nabi maka mereka semua pada saat itu lam tahrob tidak akan pernah berlari bahkan aranjeuna darah riuk darah repak nyaeta sambil mengirimkan salawat dan salam atas baginda Nabi besar Muhammad. Hari orang dia kadang-kadang maca salawat kugati siap maca salawat siap baca salawat siap ayo babarengan sadayana ya Rabbi bil baligh maqam wa ghafir ya wa areureun eta orang eureun bayawa eureun kancil ngadenge suara terompah Nabi ngirimkeun salawat dan salam ka Rasulullah bahkan istimewanya kulit Nabi kulitnya istimewa bu urang kadang-kadang putih ge beungeutna ku bedak putih ge beungeutna ku kosmetik betul ya kadang-kadang kan urang mah teu ngarukun ari beungeut diputihan beuheung hidung dia doa teu beda jauh doang careuh bulan aya nu kitu aya kurang doakeun sing maslahat hayang putih hayang bersih hayang alhamdulillah nah makana urang sadayana bisa bersih bisa putih bukan dengan kosmetik bukan dengan perawatan akan tetapi putihnya wajah perempuan bisa dikarenakan manehna loba ngalawudu. Setuju bapak-bapak? Atau setuju sebab bapak-bapak nanti keluar duit bikin beli kosmet alhamdulillah nangges tapi Rasulullah luar biasa beliau adalah orang yang memiliki kulit putih kemerah-merahan jadi putih kemerah-merahan asli lain doang budak barat lain doang budak Israel akan tetapi putihnya Nabi putih yang bersih yang tidak bisa dibayangkan oleh akal dan pikiran kita. Maka ketika eta saking putih-putihna saking herang-herang apa kulit Nabi tidak pernah dihinggapi ku laler arina awak urang laler sok nempel bu rametuk sok nempel bu reungit sok nempel reungit na awak urang sok nempel tara rorongo nyaho kana rorongo anu dina lampu teh eta rorongo ngaranna eta sok nempel kana awak urang isok sebab urang teh bersih kulitna tapi Nabi Muhammad bersih. Kenapa beliau jadi bersih? Li'annahu jismun mutahhar. Karena beliau adalah jasad yang disucikan oleh Allah, jasad yang diagungkan oleh Allah, jasad yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan bu, Nabi Muhammad mah selama dalam kandungan Sayyidah Aminah belum pernah merasa tersiksa atasnya eta ayah janin di weteng anjeuna di perut anjeuna sebab mengandung unsur jasad anu disucikeun ku Gusti Allah Subhanahu. Ibu baheula kereuna kasiksa henteu bapak euy anu di jero masjid anu keur ngararoko anu keur ngitungan besek euy pak katingali abdi katingali Pak, baheula bapak keur pamajikan bapak reuneuh. Kasulitan teu Pak? Sulit cekan teu. Karena hayang-hayang pecel dede bayi dibawa ku dararia. Hayang pecel si utun bae dibawa. Hayang spaghetti si utun deui bae. Hayang burger si utun deui bae. Janin dibawa-bawa. Orok ngajana beuteung dibawa-bawa.
Orang mah kadang-kadang kerenah nyiksa, kerdirena kena nyiksa, tapi baginda Nabi, Pak, beliau tidak pernah merasa menyiksa daripada orang tua. Nah, kadang-kadang orang mah lain kerdina kandungan doang, sakadang anak, sakadang pemuda, sakadang pemudi masih kene nyaeta geus kalolot, masih nyiksa kana indung bapana. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Naudzubillah summa naudzubillah min. Urang mah nyiksa ka indung bapa urang. Geus mah dina kandungan urang nyiksa sampai geus lahir ge, geus gede. Kuat menta motor ge eta anak di lembur kulam aya nu pura-pura edan. Padahal mah hayang dibeurekeun mot. Waktu indung jeung bapana stres mah. Atuh kumaha teh stres. Unggal isuk sampai ka sore. Hore pura-pura edan. Akhirnya apa? Kolot jadi korban. Ngajual tanah, ngajual imah, ngajual emas. Anda kadang-kadang menjadi pemuda, menjadi pemudi yang tidak tahu diri, yang kadang-kadang Anda tidak ada balas pati terhadap orang tua. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Kurang doakeun pemuda-pemudi sing saroleha. Amin. Mudah-mudahan pemuda-pemudi di dia cinta ngaji, cinta kiai. Amin. Ya Rabbal. Tuh lihat Kanjeng Nabi. Bahkan beliau sampai usia 9 bulan. Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha wa ardhaha tidak pernah merasakan kesulitan. Bahkan usia 8 bulan Aminah kereuneuh gede. Saat eta Aminah masih keluar dari rumahna pikeun nyiaran kayu bakar. Urang boro-boro usia 8 bulan meujeuh-meujeuhna hayang diolok ku salakinya. Betul? Bu? Betul? Meujeuh-meujeuhna hayang dimanja ku salaki. Betul? Meujeuh-meujeuhna hayang diturutkeun ku salaki. Betul? Ieu mah kuat aya nu reuneuh saking ku oloana hayang dibeurekeun motor NMAX. Salakina patani. Atuh lain diberikan motor memek deh. Lain diberikan motor NMAX ku salakina, malah diberikan motor bebek. Ya, kan kabeneran tadi mah nyebut memek ge kula rada ngirung. Dina memek kitu tah. Padahal mah motor urang mah nyiksa. Reuneuh nyiksa ka salaki. Oh, Masya Allah. Pugu salua ka haji. Kula ge kasiksa ku salaki. Nanaon tilok diturutkeun. Sampai ka kuari kula hayang ka matahari, hayang ka mall, teu diturut-turutkeun ku salaki. Akhirna kawajikana boga penyakit paru-paru. Tapi lamun awewe loba tuntutan, awewe tidak tahu diri, awewe tidak merasakan kesusahan dan kesulitan salaki, bisa jadi salakina boga penyakit rupa-rupa. Abdi rek nanya, rosaan paru-paru ta rosaan rupa-rupa? Jawab anu kompak, rosaan paru-paru ta rupa-rupa? Paru-paru ta rupa-rupa? Nu jelas rosaan penyakit rupa. Makana Bu, kudu karunya ka salaki. Ya, balik ke dia kudu karunya ka salaki. Sok tingali kesangna salaki. Sok tingali salaki kersare doang kumaha. Sok Bu, pandangi suami Anda anu patanikna, anu supir angkotna, anu tukang ojekna, anu ojek online na, anu gawe di Jakarta na, anu gawe di Serang, di pabrik-pabrik. Tingali kesangna ku anjeun. Tingali bagaimana mereka tidur. Lihat bagaimana mereka capeknya mengais rezeki, mencari nafkah. Pikeun tangkorak si rodiah anu aya di dia. Betul? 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 Maka merenung ketika dimana orang nyiksa ka indung bapa, kenalika orang direuneukkeun ku indung bapa, bahkan orang ge kereuneuh nyiksa ka nu ngaranna salaki. Lamun indungna aya kene, kadang-kadang orang kereuneuh masih kene ngarepotkeun indung bapana. Betul? Betul? Kadang-kadang kan orang kereuneuh bagenya cek indungna cenah ka dieu, neng ka dieu bae cenah nya diurusan ku emak. Di dieu emak, akhirna emak kene ba anu nyieunkeun cikur anu nyieunkeun jamu anu nyieunkeun kadaharan geus sampe irah urang ngarerepot kanu ngaranna emak. Ingat jasa kolot urang deuk disebut mamah tah, deuk disebut emak tah, deuk disebut ibu tah. Urang mah semasa hirup bahkan tina kandungan kene loba ngarepotkeun kepada sesama manusia.
Tapi Nabi, bahkan Sayyidatuna Aminah tidak merasakan sedikit pun kesakitan, kesulitan bahwa beliau sedang mengandung Nabi Muhammad. Ketika di mana balik kirinya nyaran kayu, arek lahir baginda Nabi besar Muhammad. Saat eta bu, asroqatil anwar fi badrid duja, moncorong cahayana, katingali cahaya tersebut. Padahal itu cahaya di siang hari, cahaya di waktu fajar, cahaya di waktu-waktu yang diistimewakan ke Gusti Allah, moncorong tembus ka luhur. Saat itu apa yang terjadi? Saat beliau akan dilahirkan, terjadi gempa kecil-kecilan, terjadi linik, lamun cong orang di nama api yang sudah ribuan tahun dihidupkan oleh orang-orang yang beragama Majusi. Sana anu sok disembah ribuan tahun bahkan jutaan tahun. Saat Nabi akan dilahirkan, sana tersebut bisa menjadi padam atas kelahiran baginda Nabi besar Muhammad. Parem sana Majusi. Gempa terjadi di Mekah, di Madinah, namun tidak merusak rumah-rumah warga, tidak merusak madrasah, tidak merusak masjid, tidak merusak tempat-tempat peribadatan. Tapi patung-patunglah anu diragag-ragagkeun ku Gusti Allah menyambut kelahiran baginda Nabi besar Muhammad. Ibu apal karena cerita Abu Lahab? Apal teu? Abu Lahab resep tah hewa ka Nabi? Jawab anu kompak, Abu Lahab anu aya dina surat Tabbat yada Abi Lahabil ma agna anhu maluhu. Abu Lahab berarti hewan teu ka Nabi? Hewan teu ka Nabi? Bu, Abu Lahab hewan teu ka Nabi? Hewa Abu Lahab ka Nabi. Sampai 2 kali laknatan buat Abu Lahab. Hiji Tabbat yada, laknatan buat Abu Lahab di dunia sampai alamul barzakh. Bahkan Tabbat yang keduanya, watabba yang kedua, ini adalah buat istrinya Abu Lahab. Kenapa demikian? Karena pamajikan Abu Lahab anu tuturut biung mawakeun kayu bakar pikeun ngahalangan jalana baginda Nabi besar Muhammad. Berarti Abu Lahab hewa teu ka Nabi? Abu Lahab hewa teu ka Nabi? Hewa teu ka Nabi? Hewa. Maka ketika di mana dalam satu kisah yang sangat menarik, bahkan beliau sadayana nu aya di dieu, bahkan beliau Abu Lahab wafat dalam keadaan suul khatimah. Abu Lahab wafat dalam keadaan kafir. Abu Lahab wafat dalam keadaan tidak memeluk agama Islam. Maka saat di mana dalam satu kisah syair menyebutkan ka urang sadayana, idza jaa adamuhu bitabbat yada, idza jaa adamuhu bitabbat yada, wa kana mautuhu fil jahimi mukhallata, ata annahu fil yaumil itsnain yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada. Dalam satu hadis anu sok dibaca kurang dina syairan kitab berjanji, kitab Maulid At-Tiba, tentang bagaimana keberadaan seorang Abu Lahab anu menang 2 laknatan ti Gusti Allah, anu menang 2 celaan ti Gusti Allah. Anu Abu Lahab paehna dalam keadaan kafir, paehna dalam keadaan suul khotimah. Dalam satu kisah, Abu Lahab itu adalah orang yang dikekalkan di sana neraka Allah Subhanahu. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah, diimpikan dalam satu malam oleh seorang paman beliau yang bernama Sayyidina Imam Abbas. Jadi Sayyidina Abbas ia mamang Nabi anu ilu kana agama Islam. Sareng Sayyidina Hamzah kadzalika ammun Nabi, demikian dia juga adalah pamannya Nabi. Aya 2 deui paman Nabi nu teu Islam, di antaranya Abu Lahab. Tapi Abul Abbas, Sayyidina Imam Abbas bercerita saat itu dalam mimpinya, Abul Abbas mimpi Abu Lahab setiap poe Senin menang saripati makanan di surga, menang saripati makanan di minuman di surga. Beruntung tidak? Beruntung tidak Abu Lahab? Beruntung tidak Abu Lahab? Beruntung. Padahal paehna kafir, padahal paehna di luar Islam, tapi poe Senin diringankeun siksaana. Poe Senin menang saripati makanan surga. Poe Senin menang saripati minuman di surga. Di mana tidak beruntungnya? Karena ternyata ada rahasia di balik rahasia. Ternyata ketika di mana lahir Nabi Muhammad arek lahir ke dunia, begitu lahir terdengarlah
bahwa ponakan mantena telah lahir ke dunia barijeng lalaki bungana luar biasa, karena memang pada saat itu ketika lahir anak perempuan bisa dibunuh, bisa dikubur, karena bagi mereka melahirkan anak perempuan adalah aib, bagi mereka melahirkan anak perempuan adalah celak, bagi mereka melahirkan anak perempuan adalah kejelekan. Ketika eta Abu Lahab atau Abu Lahab bunga saking kubungah bungana Abu Lahab memerdekakan seorang budaknya yang bernama Thuwaibah. Thuwaibah ia adalah seorang budak anu dititip ku Abu Jahal, anu dibeli ku Abu Jahal, anu sok bantuan Abu Jahal. Budak zaman baheula lain doang pembantu, zaman kuari lain. Budak zaman baheula lain hanya dibayar tapi bisa dipakai ku majikanna. Ia budak dibebaskan ku Abu Lahab. Begitu tos bebas, apa yang terjadi? Karena mainan resep lahir Nabi Muhammad. Namun Allah tidak menyia-nyiakan semuanya, Allah tidak melupakan semuanya. Allah mengingat apa yang dilakukan Abu Jahal, secu Abu Lahab, secuil saja, saetik kebahagiaan Abu Lahab sampai bebasnya Thuwaibah. Apa yang terjadi? Ata annahu fi yaumin itsnain, datang berita kabar gembira tiap poe Senin Abu Lahab diringankan siksaana ku Gusti Allah Subhanahu. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu wa mata muwahhida. Maka kumaha lamun orang Kanaga, kumaha orang Kadumerna, kumaha orang Cibua, kumaha orang Kadoma anu ngarayakeun Maulid Nabi, anu bebeakan sampai begadang, rapat sampai berhari-hari, bertemu sampai bermalam-malam demi terciptanya acara mulia, demi terciptanya acara maulid, sampai arak-arakan, sampai orang mawa dongdang, sampai mempersiapkan amplop pikeun kiai harewas bae eta mah. Betul, betul. Ini luar biasa perjuangannya. Sagede Abu Lahab baik mendapatkan keringanan di surga Allah, di alam barzah mendapatkan keringanan. Maka dalam syair tersebut, fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu wa mata muwahhida. Bagaimana kalau orang Kanaga barijeng Islam, barijeng iman, najan jarang salatna, najan masih beuki maksiatna, najan can bisa ninggalkeun perjudiana, najan can bisa ninggalkeun mungkarotna, maka orang Kanaga sadayana insyaallah bakal mendapatkan anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal, saya bangga dengan orang Kanaga. Hidup orang Kanaga, hidup orang Kanaga. Mudah-mudahan pemuda-pemudi diberikan keberkahan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi pemudi yang soleha. Amin. Jadi pemuda yang soleh. Amin ya Rabbal. Nu terakhir tikula bahwa dalam peringatan Maulid Nabi ieu di samping urang maca zikir tasbih, urang pasti eta puncak nama urang sok maca salawat, sok maca marhabat tilok jadi isok, sok tilok alhamdulillah. Ayo babarangan kabehan supaya kompak. Ya Nabi nama alaika kurang kompak ya. Nabi salam salam alaika ya Habib. Meniwaas bacaan salawat Nabi orang Kanaga. Ibu-ibuna semangat, pemudana semangat, pemuda semangat, insyaallah asup surga sadayana. Amin. Menghibur ti urang sadayana adalah di mana Maulid Nabi anu digede-gedekeun ku urang, anu diagung-agungkeun ku urang. Ia adalah satu hal anu sangat luar biasa. Pikeun nambahna teh urang katarik ku Nabi. Tadina pemuda anu jarang salat jadi daek salat. Tadina masjid apa musola ieu anu dihareup? Masjid ta musola? Masjid anu biasa kosong isian. Lain hanya muludan doang raramean. Bagus muludan rame, bagus tahlilan rame, bagus rojaban rame, bagus acara haul rame.
akan tetapi akan lebih sempurna apabila urang dieu sadayana ngaramekeun masjid. Insya ibu-ibu siap ngadorong bapak-bapakna, siap ngadorong bapak-bapakna, siap. Begitu golowong adan ke dorong bu bapak-bapakna supaya pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah di jero mas. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Pak, ketahui Pak, bahwa bapak tidak sempurna sholatnya. Orang laki-laki ketika rumahnya bertetangga dengan masjid, komo nempel majeng masjid, awas hati-hati. Anda meremehkan daripada berjamaah, Anda meremehkan daripada fardu kifayah, maka mual tiba ke orang keberkahan di dunia akan tetapi bisa mengatangkeun laknat musibah ti Gusti Allah Subhanahu. Maka lamun jadi sebagai to bapak-bapakna teu daek berjamaah di masjid bu, ibu belikan bapak-bapak nyaeta mukena warna pink. Siap tuh belikan mukena warna pink. Sebab kenapa? Fardu kifayah nyaeta kewajiban seorang laki-laki walau kanat fardu kifayatin, najan hukumna fardu kifayah melaksanakan sholat di dalam masjid minimal eta subuh jeung maghrib mah masjid kuduram. Insyaallah di dia mah maghrib subuhna rame, amin. Insyaallah di dia mah isya subuhna rame, amin. Insyaallah di dia mah asar dohorna rame, amin. Ya Rabbal, ialah bukti cinta urang ka Rasulullah dengan cara muludan jeung niatkeun hate urang jagisuk pageto urang bisa ngalaksanakeun salat berjamaah. Saya nanya pemuda-pemuda di dia, siap berjamaah salat, siap berjamaah salat, siap. Bapak siap berjamaah sholat, siap. Insya ramekan Pak masjid, ramekan majelis taklim, ramekan pengajian guru-guru urang. Ulah budak-budak guru adu ti jauh, kurama budak Pandeglang ngan boga baraya di dia. Kurama budak nyetak adu merna ngan boga baraya di dia. Jarang ka dieuna, teu setiap tahun, teu setiap bulan. Tapi yang harus Anda muliakan kiai-kiai setempat, guru-guru setempat, ustad-ustad setempat. Abdi rek nanya kana sadaya nu aya di dia. Begitu orang ayah kapaitan, ayah mauten di antara keluarga orang, eta anu disiar kiai anu deket tak kiai anu jauh. Jawab anu kompak, kiai anu deket tak kiai anu jauh. Eta begitu ayah kapaitan, begitu ayah mauten, eta anu disiar santri anu jauh tak santri anu deket. Santri anu jauh tak anu deket. Eta kaarti kota urang. Maka hirupkeun ka guru-guru urang majelisna. Dukung pasantrena, ramekeun pangajiana. Sebab kenapa? Itu umanah Allah. Mereka itu amanah dari Allah Pak. Di hiji kampung, dititipan kiai, dititipan ustad. Najan usle Pak, usle apal karena usle apal. Apal karena usle. Ustad lembur. Ustad usle hargaan kurang. Anu sok mau kitab molekan. Anu ngajarkeun ka anak-anak urang pengajian tentang akidatul awam, tentang akidah iman. Sekarang sudah tidak terdengar lagi bu. Ini harus kita pikirkan, harus kita khawatirkan. Kenapa demikian? Kita sudah diguras oleh zaman. Anak-anak kuari geus loba ngarompean alamatul malahi, alatul malahi, daripada ngomean ayat-ayat Al-Qur'an. Loba nu ngomeh HP tal, loba nu ngomeh HP tal, loba nu maca Quran, loba nu ngomeh HP tal, loba nu maca Quran. Tidak masalah ngomeh HP, akan tetapi hadiran pengajian kiai urang, karena di HP pun ada unsur manfaatnya. Bahkan dalam HP juga ada banyak mafsadat dan manfaatnya. Kenapa demikian? Tapi hati-hati bu, ibu lamun boga salaki, salakina boga handphone, ibu boga handphone. Handphone itu bisa mendekatkan yang jauh, menjauhkan yang dekat. Bagaimana buktinya? Ada nu jauh orang Sukabumi dikabaran dari kurang galpoe. Ada nu jauh orang Bandung dikabaran, di video call, dikasih kabar, ditanya. Awas, hati-hati, banyaknya perselingkuhan itu daripada alat komunikasi. Awas, hati-hati. Anda ini pegiat-pegiat medsos, Anda ini tukang nyeta ngomean HP, anjing tukang ngomean HP. Sok geura ustad-ustad urang anu baheula ngadidik ka urang sadayana,
sok kadenge di balai-balai dina langgarna nyata kalimat nyata wujud kidam bako dibaca ku sadayana babarengan bu breong budak-budak laletik wujud kidam bako khalafatun qiyamuhu wahada qudrat ilmun hayat basar qadiran aliman sami'an. Hampir punah Pak, hampir punah, hampir hilang di telinga, yaitu anak-anak kita. Kuari hafalnya bagaimana? Hah? Bagaimana anak-anak kita hafalnya? Nyanyi-nyanyian, TikTok-TikTokan, Instagram-Instagraman. Masya Allah, apalagi TikTok mabuk kepayang tuh. Waduh, Masya Allah. Hati-hati. Ia kuri pantau bo, ulah surungan serengit dia rodia. Ia tanggung jawab. Anda semua bukan hanya tinggal di Indonesia, bukan hanya tinggal di dunia, tapi orang bakal asup ke alam barzah. Maka titipkeun ta anak-anak urang ka para kiai. Di dia aya para kiai, di dia aya para ustad, di dia aya para muallim, guru-guru urang najangan hanya ngajaran ka urang tentang parukunan, tentang nyaeta hukum salat, tentang nyaeta hukum wudu. Eta anu kudu benar-benar dihormatan ku urang, dihargai ku urang, diremukeun ku urang, dituntun ku urang, dimuliakeun ku urang supaya ieu kampung kenging kamuliaan ti Gusti Allah Subhanahu. Jadi hati-hati Bu ya, balik ke dia mulai. Kuari lamun aya ustad ngalewat urang sadayana keur minimal ka ustad mampir. Insya ieu mah aya ustad lewat malah nyumput. Kunaon nyumput sieun minta rokok ustadna. Innalillahi wa inna ilaihi. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Nah, geus sakana balik ke dia urang sadayana ngaragepkeun hitung dari setiap perayaan Maulid. Insyaallah mudah-mudahan orang dia sadayana berikan keberkahan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Kula boleh cerita, boleh yang terakhir boleh. Boleh cerita, boleh. Jadi zaman baheula aya si buta jeung si torek. Naon cenah? Si buta jeung si torek. Biasa emang eta masuk jadi cacaritaan, lain ngahina kanu buta, lain ngahina kanu torek. Kemudian ketika di mana si buta jeung torek lempang bareng, si buta curhat karena si torek. Cek si buta cenah, buta torek cenah, abdi mah ieu boga pamajikan cenah kabeneran cerewet, aya teu pamajikan teu cerewet, aya teu hayang kula hiji deui bae. Kula karak boga tilu pamajikan tinggal hiji deui jadi alhamdulillahirabbil. Atuh aing mah kiai gentleman ge. Wanian keduang urang kadang-kadang urang mah kiaina kiai linglung. Linglung eta deui liangna. Barejeng dibelegig sagala ku pamajikanna. Aing mah celok dibelegig paling dicakar. Alhamdulillah. Nah geus matakna. Ketika eta si torek curhat kana si buta, curhat kana si torek. Cenah aing mah boga pamajikan cerewet buta. Kumaha carana? Oh, babari cenah. Cek si torek teh. Babari pamajikan cerewet mah. Lobakeun dia istighfar muji ka Allah. Kumaha mujina? Mujina kalimat la ilaha. Anu kadua naon cenah buta torek? Anu kadua lamun hayang boga pamajikan cerewet nyaeta kudu rajin adan. Begitu pamajikan wek. Allahu akbar, Allahu akbar. Adan dia cenah. Cek si torek teh kana si buta. Oke, anu katilu. Lamun masih kene bae cerewet cenah, alungkeun kana timba burung. Titah dialungkeun kana timba burung. Nah, geus mantakna Pak. Bu, ieu carita nu sangat luar biasa adalah hal di mana urang boga pamajikan. Konsekuensi pamajikan urang cerewet. Konsekuensi pamajikan urang ngomong di isuk jambleng lamun nyerekanan urang sampai ke jam 5 sore moal eureun eta. Kula kuari ceramah di dieu, di imah mah diceramahan ku pamajikan. Waktu aing dikieu-kieu sagala di imah mah. Di dieu mah urang nyeramahan para hadirin. Alhamdulillah. Nah, geus makana konsekuensi boga pamajikan corek-korek. Urang sebagai lelaki kudu menjadi seorang laki-laki yang menjadikan idaman para perempuan. Siap ho ka salaki, siap sayang ka salaki. Pak, siap sayang ka pamajikan.
siap resep ka pamajikan, siap bogoh ka pamajikan, insya geus makana di perayaan Maulid Nabi ieu adalah bukan hanya momentum maulidnya, tapi juga momentum bagaimana urang ngabina rumah tangga supaya tercipta keur baheula urang kawinan kalimat sakinah mawaddah warahmah insya Allah. Maj'alna ya Rabbana hablana min azwajina amin wa dzurriyyatina amin qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama rabbi habli minas salihin wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya para pemuda para pemudi mudah-mudahan jadi pemuda salihin salihat ya Allah, para istri jadi istri anu salihat ya Allah, pada salaki jadi salaki anu saleh ya Allah, amin ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya saya mohon dimaafkan karena pagi ini saya masih ada acara di daerah Rangkas Bitung. Mudah-mudahan abdi diselamatkan sareng-sarengnya para tim anu sangat-sangat luar biasa. Sebelum kita bubar, kita sama-sama teriakan babarengan hidup Kanaga, hidup Kanaga, hidup Kanaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.